teh wah ieu inovasi ya. Menarik gitu kayaknya can aya nu nyobian jadi anjing geus we urang gitu. Nah memang setelah pas orang tulis ulang, orang kayak jadi rada mikir gitu, oh ini mun dipenggal teh kumaha gitu. Oh jadi tim mimiti perahu kertas tapi kan kayak teh refleks nulis teh geus gitu, per bab teh kudu dijen. Yes, jadi sigana jadi terlatih gitunya. Nya matak orang maca Rapi Jali asa ieu naon sih? Aya deui, aya deui. Nya. Oh. Matakna urang teh sok sebelnya, urang teh nulis teh 6 bulan, 1 tahun, batur macana teh sehari, sapoe 2 poe beak. Sementara orang nyeunang berbulan-bulan. Ari si Rapi Jali geus beres kabeh. Kan Rapi Jali teh rencanana teh trilogi. Nya. Rapi Jali hiji beres, Rapi Jali 2 geus beres, Rapi Jali 3 ieu teh keur ditulis kene. Oh acan anu katiluna mah. Tiluna engke akhir tahun 2021 rencanana nya rilis. Already, tapi nulis geus jalan. Geus jalan, tapi ya sabaranya enanya saparapat lah, sepertiga lah. Oh. Gitu. Sugan urang teh maneh nyen trilogi teh oge bereskeun heula kabeh terus dirilis hiji-hiji. Tadina ge rek kitu, tapi ayeuna teh urang naon nya nah sesuatu deui urang can pernah ngalakukeun gitu. Membuat serial tamat dalam 1 tahun. Baheula kan orang teh kitunya Supernova teh wah bertahun-tahun batur teh nungguan 15 tahun sia maneh tapi kan ka tamat teh jadi akhirnya teh urang geus urang rek nyieun tamat kabeh matakna nu 3 mah masih ditulis keneh. Nah ayeuna hayang 1 tahun ari kamari bisa belasan tahun. Tantangan leh matakna eta urang mah naon nya tantangan naonnya gitu karena nulis teh kumaha nya da eueuh jurina nya. Beda jeung naon maneh tanding renang gitu aya detikna gitu maneh leuwih gancang ti baheula gitu ti rekor maneh nu bareto eta teh maneh ayeuna leuwih gancang gitu. Enem kan menulis mah standarna kecuali nya maneh kudu menantang diri maneh sorangan gitu. Karena penjualan tidak selalu kesuksesan teh macam-macam gitu indikatorna teh. Nggak cuma penjualan, kadang-kadang mungkin aya nu ti penghargaan. Misalnya bukuna payu teuing mah teu ngan tiba-tiba dapat penghargaan. Eta kan sebuah prestasi misalnya atau bukuna di filmkeun gitu. Eta kan prestasi oge gitu. Nah, jadi tolok ukur nu pasti gitu. Jadi mun urang mah mun buku nya nantang diri urang sorangan we gitu selalu. Tolok ukur kumaha mun kitu ka diri sendirina. Nah eta selalu misalnya ayeuna naon nu urang can pernah nyieun satu acana ayeuna urang coba di karya ieu gitu. Nah, seperti si Rapi Jali serial dalam waktu 1 tahun tamat ya. Terus tentang anak band. Jadi urang teh kudu nyieun soundtrackna. Jadi kita ya soundtrackna Oh, matak si lagu Kinasih teh geus dijieun. Kinari. Oh, nya Kinari. Untung kinantinya kinanti teh pupu. Oh itu geus lagu-laguna teh geus aya nu. Aya. Jadi engke mah aya albumna gitu. Jadi lagu-laguna teh ayeuna tos aya nepikeun ka Rapi Jali 2. Oke, Rapi Jali 3 pedah si ceritana can salse jadi urang canyeun gitu laguna tapi engke mah aya oge. Tapi eta kan maksud orang trilogi meskipun naskah can beres tapi di sira geus aya. Beres teh bakal kieu. Geus nyaho. Jadi eta mah kudu naonnya dipetakan gitu. Jadi urang geus nyieun peta gitu. Nangke teh kejadianna kumaha gitu. Bahasa Supernova kitu gitu. Kitu oge. Urang aya keneh engke mun rek ningali mapetana teh edan gede pisan sia. Kertas A4 urang digabung-gabung aya 8 10 gitu. Jadi meskipun eta belasan tahun sebenarnya mah maneh geus naon eta cerita teh bakal dibawa ka mana ujungna teh gitu. Pengembanganna urang baheula teh kan Supernova mah lama pisannya ti 2000 hiji. Baheula mah lebih berupa sketsa. Jadi misalnya ongke di akar urang rek nyieun kieu, urang geus nyieun 3 halaman rencana akar gitu atau ntar petir udah nepikeun ka gelombang gitu kurang teh geus nyieun nya. Tapi setelah buku ka-4 urang kudu memetakan ulang karena kadang-kadang mun cerita geus gede pisan gitunya kan kapasitas otak kita juga terbatasnya. Mun cuma dihayalkeun nungkul gitu. Jadi kudu dituangkan ke dalam
tulisan. peta atau tulisan atau perencanaan lah gitu. Jadi pas aya perencanaan ulang pasti aya. Jadi bisa aya nu berkembang di tengah Betul, jalan cerita teh. Betul. Oh, ternyata si ini teh antagonis eta ge. Oh. Jadi awalnya orang nyieun teh niatnya ini teh si protagonis gitu. Efeknya si ini teh antagonis gitu. Ternyata si jalan cerita membuka kadinya gitu. Jadi bahkan si maneh ge sebagai penulis reuas di ujung anjir ternyata kan dia bisa gitu ya. Iya. Atau kalau lila teuing meureun belasan tahun. Bisa oge, tapi memang cerita itu kan selalu aya tuntutan gitu nya. Cerita teh menuntut dan dia teh kayak punya struktur. Mun maneh teh nyaho struktur ge, mun maneh carita gitu spontan we alami nu kaluarna kumaha gitu. Sebenarnya di otak orang-orang teh geus aya struktur secara alami gitu nya. Tapi kan beda mun maneh cerita lisan jeung maneh cerita lewat tulisan. Mun tulisan mah kudu logis kabeh teh nya. Maneh rek nyieun fantasi juga kumaha imahna di Pluto di mana pek wae ngan logika cerita mah tetep we kudu masuk akal gitu. Nah, eta teh membutuhkan ya struktur eta. Jadi urang mah mun nulis cerita pasti aya perencanaan heula. Soalna mun strukturna teu solid gitu teu asup akal, engke pas nulis mah pasti hese, pasti tersendat-sendat gitu. Ya, jadi kabeh novel maneh teh geus aya strukturna. Aya mun eueuh urang teu nyeu teu wani mulai gitu. Oh, mata rapi jali dan jadi ge kusabab teu bisa nyieun strukturna ti awal. Betul. Mana nyahonya? Eta teh di tahun 83. Kan? Nya di 83 ya. Urang baheula spontan we nulisnya. Efeknya oh iya, urang teh nyieun carita ternyata supaya si tokohna kieu si eta teh kudu mengalami berbagai macam peristiwa. Nah, peristiwana naon wae baheula teh teka pikir gitu. Oh. Ayeuna jadi nya membutuhkan ini. Ternyata dramana teh lumayan gitu. Aya konflikna teh macem-macem gitu. Udah baheula keur mora mah pengalaman batinna ge can sajero eta. Tah bener, jeung jam terbang oge. Can pernah ngarasakeun kumaha sih namatkeun carita teh gitu. Naon nu dibutuhkeun ku seorang penulis gitu meh bisa tamat teh naon gitu. Ternyata itu teh can kabayang. Jadi baheula mah nulis teh sakuatna we gitu. Sakuatna pokona urang kuat sakieu terus teu nyaho ke ngalanjutkeun kumaha gitu. Berarti kan Planet Pink awalnya kan si Ratu di si naskah Planet Pink loba nu berubah loba pisan. Jadi leuwih gampang ngitung naon nu sarua tibatan naon nu beda gitu. Soalna nu bedana beda pisan gitunya. Termasuk setting baheula mah di Garut. Ayeuna Batu Karas gitu. Terus Rapi Jali ge baheula teh ngaranna lain Rapi Jali gitu. Ngan band sekolah we gitu. Oh, tadi disebut ngaranna. Tersebut ngan band sekolah gitu. Ngan band sekolah. Terus si Debreho naon segala macam teh aya ngan can aya ngaran si Debreho na eta gitu. Oh, ngan band Akina. Band Akina gitu. Mun ayeuna mah ya terus aya si Guntur jeung drama politikna eta baheula ge eta teh. Konflik anak, bapak geus aya. Eta teh geus aya. Ngan urang dulu teu kabayang naha si eta teh musuhan jeung bapana gitu. Jadi kapikir urang teh aya naon ya konflik di balik eta gitu. Nah, bisa seperti itu hubunganna. Urang nanya pokona si eta musuhan jeung bapana gitu. Bari musuhanna teh kunaon ya. Nah, ayeuna teh urang jadi bisa membuat rangkaian lah gitu. Oh, si eta teh kudu kieu. Naon kira-kira bisa bikin seseorang teh marah pisan gitu. Oh nya ternyata nya kebayang pan mun maneh seorang anak terus teu diaku terus tiba-tiba dicomot diam-diam gitu pan kayak gitulah. Oh, mata eta teh anyar aya pas keur nulis aya ide Osiping teh ku anak nu tadi. Ya, karena untuk memunculkan konflik yang segitunya dibutuhkan penyebab nu sakituna oge gitu. Jadi meureun baheula teh kapikirnya. Nya remaja meureun. 17 tahun sih urang teh baheula eta teh. Oh, nya maneh sok tukang ngahayal eta teh. Nya udah ningali di video jeung Gita Wirjawan. Si Dede tah. Ya, soalnya kenal adik saya ya Dede. Arina vokalis Moka. Si Dede teh korban urang. Oh, sok dicaritakeun. Soal seurang teh nya
ngabual we pokoknya mah ngabohong we gitunya nyieun saha karakter gitu tapi urang teh api-apina teh eta teh baturan urang gitu ngaranna teh Trudy yo boga naon ngaranna teh tempat ski di mana teh aya salju terus Dede teh percaya khawatir terus urang teh pernah menyebarkan isunya kecoa teh penyebab kusta wah si Dede teh bikin sieun ka kecoa teh gitu efek teh aya sateunya manehnya si eta ayeuna wani ka kecoa. Oh baheula sieun. Baheula sieun. Urang sieun kene. Sieun. Urang mah sieun mana? Biasa. Baheula sieun. Ayeuna geus teu sieun siga baheula ayeuna mun aya ieu ku urang geprek make sapu atau disapu. Baheula mah urang sieun. Umur sabaraha mana jadi wani? Anyar-anyar lah geus kawin. Oh ya? Baheula mah non maksudna sieun-sieun getek nya. Ayeuna mah geus teu getek. Ya tinggal nengan sapu di sapu diserok ka WC-keun. Soalnya teh tidak terduga kecoa teh nya. Tapi baheula mun urang tenang, urang bisa ningali gerakanna. Berarti mana ge percaya si eta teh bisa ngarasakeun nya? Nya kan jigana mun urang panik si eta urang ge ngarasa itu bisa ngarasakeun gitu. Terus nyamata urang sebel kecoa teh soalnya tidak tertebak si eta teh gitu. Mun siremnya kan geus nyaho gitu gerak-gerikna bakal kumaha gitu atau ulet bulu kisah gitu kecepatanna teh kita urang lari we kitunya. Mun kecoa teh edan. Si kemod tah sieun bisa. Nah, kemod mah sieun bisa terpikan kan naik kursi eta. Ya kan si kemod drummer metal. Kau selalu tersebut mod di dalam vlog ini mod. Drummer metal sieun. Urang baheula sieun, tapi ayeuna mah geus biasa gitu. Geus teu deg-degan siga baheula. Nya. Nah ngomongkeun kecoanya. Teh mana kan gara-gara si Dede. Oh nya. Berarti si Dede teh non dihandapeun mana pisan nya? Nya. Ya urang teh 5 bersaudara, urang nu kaopat, si Dede nu ka-5. Matak si eta nu jadi korban. Nya, tapi soalnya urang teh pangkompakna jeung si manehna teh dua. Soalnya jarak umurna teh pang deketna. Jadi babeh orang pas ke Medan dinas kadinya yang lain mah di Bandung kene. Urang jeung si Dede dibawa. Daleutik keneh. Jadi apet pisan. Si Dede mah sohib lah gitu. Di antara nu tilu henteu pati akrab gitu. Akrab aya namanya ngan baheula pas leutik keneh aya geng-gengan gitu. Soalnya manehna ge deket usianya teh si Kay kenal tuh sih soalnya sutradara teh si Kay masih email tuh deket abang orang mah nu paling gedena eta netral sorangannya soalnya lalaki sorangan pan jadi saya KKB ge sarua gitu nu awewe nang ngegeng gitu geng nu kolot jeung geng nu ngora nah gitu lah terus ari si ngaran-ngaran karakter mana teh ti mana si datangna teh urang rada cerewet sih soal ngarannya maksudnya mun teu pas pisan pas diomongin rasanya pas gitu jadi orang menghindari nama-nama nu maneh teu bisa potong gitu misalnya naonnya misalnya contohnya Hambali misalnya gitu aya sih urang ayeuna tokoh ngaranna Hambali tapi karena beliau sudah berumur jadi tapi kalau misalnya dia anak muda kan beren asa teu nanya. Bal li asa kagok. Gitu. No gitu misalnya ya. Jadi ti panggilanna ngeunah. Terus ti naon ngaranna sesuai jeung jelemana gitu sesuai dengan karakterna. Jeung aya artina. Jadi orang selalu neangan aya nu artina teh pas gitu. Jadi orang mah lila. Orang tuh selalu nyieun ngaranna sketsa karakter. Jadi sketsa karakter itu jika daftar gitunya, daftar ngaran, terus diulang-ulang we kurang dalam jero hate gitunya, geus pas teu ieu gitu. Mun si ieu misalna Lovin ka ping karakterna kieu pas teu pas nih. Jika baheula ngaranna si Jamie baheulana teh Susan. Ayeuna Susan kunaon nya asa tepas gitu. Akhirnya neangan nu lain gitu, tapi rakai tiba heula geus rakai. Jadi nepikeun ka ayeuna rasana nya pas keneh gitu oding tiba heula ge oding gitu. Tapi di mana sih referensi ngaran-ngaran eta kan lolobana unik maksudnya asa jarang ngaran-ngaran kitu teh di kehidupan. Aya nu spontan, aya nu memang urang pikirkeun. Jiga Kinari eta urang teangan soalna
pan si Kinari ieu bapana teh musisinya. Jadi orang ngebayangkeun naon sebagai musisi saya pasti neangan ngaran teh nu aya musik-musik